Yo, maju. Berarti paling pelapon dibalikin opal ya. Nah, jadi posisinya kieu tah. Yo, maju. Ah, kadieukeun yang ieu. Jadi nu ieu di luhur tak. Nah, tinggal kitu. Itu sok maju. Oh. Tah ieu di dieu. Tah kitu. Bali. Ek asu. Nah, balik. Oh, maju. Juruskan heula ketika tiuskan heula. Juruskan heula amun mati balik sakudakudana. Pasang. Balik dia nu katuhu kudakudana. Tah, sok. Juruskan. Ka dieu. Juruskanana. Tah, eta kitu. Ka dieu. Ka dieu ye. Ti dieu puk. Sok, ka payun eta netek. Tah, tinggal kitu. Sok, maju. Eta laras bieu kitu. Tek. Sok mali. Duh. Genep. Langsung ka. Sok. Nya sok. Tah kitu. Sok. Maju. Ah. Nah. Jira malikeun gerantak jadi kitu cepet malikna. Sok maju ah. Nah, keuneh sok. Malik. Nah. Bayun. Dokonana. Sok maju. Nah, maju deui. Mali, itu. Sudah hanya di situ. Siap. Jo. Tapi sah.
Malik. Kita tengah-tengah tuh nyekel nak. Langsung. Nah. Sok ulah goyang. Tahan. Tak, nah, itu mata sing ieu kuda-kuda teh. Yo maju. Terus ke? Terus. Yo maju. Sok lah. Keun we. Oh, pikir moal. Yo Malik, tutup. Ya. Dalapan. Dalapan udah hanap. Ha. Urang motor juga. Nah, gitu. Sok. Ya. Ini langsung sok.